Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk saudari Fatimah, silakan Anda buka shohifah 23 dengan qauluhu babul husni. Bismillahirrahmanirrahim. Babul husni ari ieu bab eta rek matalakeun adus. La yajibu tawajib naon al-ghuslu adus alal hayyi kajalma anu hirup illa bil jinabati kajaba ku sabab junub awil wiladati atawa ku sabab najur walau min ghairi balalin jeung sanajan bari toye babaseu awin kitoil haidi atawa ku sabab paragat haid awin nifasi atawa paragat nifas watasulu sarang hasil naun al jinabatu junub imma bidukhulil hasyafati boku sabab masukkan hasyafa au mikdariha atawa kira-kirana itu hasyafa fi kubulin dina kubul au duburin atawa dina dubur walau libahimatin jeng sanajan kana sato wa illam yasu jeng sanajan tu hasil naun inzalun kaluar cai mani wa immani nuzulil manihi jeng boku sabab kaluar cai mani walau bigoiri ilajin jeng sanajan kusalianti ngasukun hasapa kalhasili seperti kenanu hasil fin naumi dinasare walau sarang etasat cukup, silahkan Anda uraikan. Bismillahirrahmanirrahim. Dina ieu bab teh musannif bade martelakeun tentang adus. Ari adus teh nyaeta hiji perkara anu bisa ngaleungitkeun kana hadas gede. Ta ari adus teh aya adus sunat, aya adus anu wajib. Ngan beda di dieu musannif bade ngajelaskeun tentang adus anu wajib. Ari adus teh teu wajib pikeun jalma anu hirup. Ngan pedah di dieu di istisna illa bil jinabati kajaba ku sabab junub. Ari junub teh nyaeta jalma anu ngabogaan adusaneun. Tapi keun jalma anu junub mah adus teh hukumna wajib. Awil wiladati atawa ku sabab ngajuru. Ngan pedah ieu ngajuru mah khusus pikeun istri. Di mana-mana istri parat ngajuru, ngajuru nama rek orok atawa getih kimpel atawa daging kimpel, eta tetap wajib adus. Walau minggu ini balalin, jeung sanajan bari teu aya babase. Sapertikeun lamun ngalahirkeun orokna teh garing, teu aya babase sa alit-alit acan, ta eta tetap wajib adus. Awin kitoil haidi atawa kusabab paragat haid ia sami khusus pikeun istri dimana-mana istri paragat tina haid saat getih haidna maka eta istri wajib ngalaksanakeun adus. Awin nifasi atawa paragat nifas ia ge sami khusus pikeun istri dimana-mana istri saur tadi paragat ngajuru terus teh istri teh istri eta teh kaluar getih nifas maka eta istri dina sabada paragat nifasna seem getih nifasna maka eta istri wajib ngalaksanakeun adus. Watasulu al-jinabatu jeung ari anu nyababkeun kana junub teh eta bisa ku sabab ngasukeun hasyafa atawa kira-kirana eta hasyafa kana kubul atawa dubur. Kubul duburna marek anu jalma atawa anu sato. Wa illam yasul inzalut jeung sanajan ngasupkeun hasyafana teh teu bari kaluar cai mani eta tetep wajib adus. Teras wa imma binuzulil mani anu nyababkeun kana junub teh. Silakan Anda simpulkan. Jadi kesimpulanana teh dina ieu qauluhu bahwa ari anu matak ngawajibkeun kana adus teh diantarana hiji junub. Junub nama rek ku sabab ngasupkeun hasyafa atawa kaluar cai mani.
Terus nu kadua ngalahirkeun, nu katilu paragat haid, nu kaopat paragat nifas. Untuk saudari Fatimah, silakan anda tarkib lafal al-ghuslu dari kauluhu la yajibu al-ghuslu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ghuslu tarkibna jadi fa'il, kulantaran fa'il tinggal ropa, alamat ropana kudoma, sabab kalimahna isim mufrad, segatna masdar taukid, keluaran sulasi mujarab bab kedua. Gosala yang silu guslan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.